Wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala azza qail wa huwa asdaqul qailin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Hadrotil Mukarramun wa Muhtaramun, para alim, para ulama, para kiai, para asatidz tokoh agama, wabil khusus akhinal kiram, Pak Ustaz Muhyiddin, Bapak Kiai Maktum, Ketua DKM, sarang para alim ulama, kita sebat satu persatunya, tapi insya Allah tidak mengurangi rasa hormat simpuri kita para alim ulama Muhyiddin. Aparatur pemerintahan, Bapak Gubernur dan para Pak Desana, lalu sampai sampai puji syukur ini dihormat. Tuan kami dan jajarannya, Ibu Fatayat Muslimah, Jamia Istri Gosa, Jamia Ahli Jami, lalu sampai puji syukur ini dihormat. Para wali umat Nabi, para dulur umat Rasul, para ikhwan hamba-hamba Tuhan. Anu insya Allah dipika dejeh tur dipika hemat. Dipayun mangga urang sami-sami sasarengan manjatkeun puja ka Gusti Nu Maha Kawasa, manjatkeun puji ka Gusti Nu Maha Suci, manjatkeun syukur ka Gusti Nu Maha Luhur Pangeran anu Rabbul Ghafur, anu parantos ngajanteukeun jaman kiwari, jaman anu syukur makmur, henteu siga jaman kapungkur seueur nu enjing-enjing ngabubur sorena nganggur. Ayeuna jaman parantos syukur makmur, maka urang tingkatkeun rasa syukur ka Allah Nu Maha Luhur bari dibarengan jeung alakur ka papada luhur. Baik dulur sa kasur, dulur sa dapur, dulur sa sumur, dulur sa lebur, bahkan dulur sa gubernur. Insya Allah malam kalau ningkatkeun rasa syukur ka Allah Nu Maha Luhur dibarengan jeung alakur ka papada luhur, maka hirup urang bakal dipaparingan hirup anu syukur.
ibu bapak orang hidupnya seluruh matur. Sarannya dua. Sabar aja bu. Dua. Biji hablum minallah sing sae. Kedua hablum minannas sing sae. Hubungan vertikal dan hubungan horizontal sing sae sami saena. Saran Allah sae, saran Pak